Yeuh, yeuh hirup yeuh. Pagawean hese. Wah nu ngulikeun macul-macul acan ieu teh hirup teh. Di imah teh gaduit yeuh. Wah, kunaon? Ceu, ka mana? Ngalamun wae. Bingung ceu ieu teh. Bingung, bingung kunaon ieu teh. Pakuran hirup gitu. Gawe henteu. Duit teu boga gitu. Hayang beunghar urang mah. Hayang beunghar. Wah, hayang beunghar. Coba tulungan tuh ceu kumaha carana ya urang hayang beunghar urang mah. Urang boga solusi babaturan orang oge. Pokokna mah kieu wa. Wa engke peuting neangan tangkal anu badag. Tah, engke dihandapna teundeun sasajen. Wah, didinya teh babaturan oge langsung melejit wa. Nu bener ya, ceu. Aslina. Bener ya, ceu ya. Aslina. Tatangkalan mah aya nu gede di ditu. Cocok. Tangka caringin. Aya caringin. Heeh. Mantep. Heuh geus urang rek ka ditu heula tuh. Nuhun ceu nya. Siap. Doakeun sing beunghar urang. Amin. Sing beunghar urang nya. Amin wah beunghar.